Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Wilujeng moyah kieu, wilujeng patepang deui sareng channelna Mang Deden. Mugia dulur-dulur sebangsa dan setanah air anu sok lalajo videona Mang Deden aya dina panangtayungan Allah Subhanahu wa taala. Tah ka dulur-dulur sebangsa dan setanah air anu acan subscribe channelna Mang Deden, buruan subscribe, tuluy aktifkeun notifikasina ameh teu tinggalin mun aya video anyar. Oh no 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 no. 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 No no no.